Para wargi kaum damu sadaya, atuh nitenan ngajajan ajaran dawang ya ayina sanaos emang lagi nu hajat parantos. Carape sih ratenya, nanging ilaharna atuh singkuri sapara kanca, ngirimbingah ngiringareureuh khususna kang loka sebul hajat, dina raga hiburan wong ya ayina baris medar pina mah mohon. Nanging satacana hiburan panginten ieu aya mangrupi sumbangsi atau nampak badai kaulan pangitanya, aduh iya mojang alit anu cempernik cantiknya lir bidadari badai nyangakun kumang rupi ibingan jaipongnya mohon lo aturan lejang mui kanggo sarannya lejang nonton kanggo sarana para tamu mangga leut sinarang tuang namu benar ada gena genah tur tumanina semangar benar urang tonton sasarengan iya ayah pakaulan di mana itu Sanggar Ringkang Gumilang semangat boleh jeng wengi boleh jeng nonton dina tarian ibi Kalang Sunda semangat. Sunda
Bye.